Wandari dina waktu harita lempang katepas ngadeketan si Poma. Anu harita masih kena aya di tepas nungguan Wandari. Sedengkeun pepolemor nyatana Mang Arkom sarua aya di tepas. Sangesna Wandari harita katepas si Poma ke cidabungahna. Dina jero hatena mah geus boga kayakinan yen Wandari bakal nurut sakumaha kahayang dirina. Punten bae Kang Poma. Kula moal bisa milu ka anjeun. Kula rek tetep tumetep di ieu lembur lantaran kula boga kewajiban. Bejakeun bae ka si Abah. Kula rek balik mun teu masih Abah geus babalik pikir. Wah Nyai, mun kitu carana mah kula nu bakal digantung sing karunya tuh Nyai. Sing karunya ka kula. Kula nu bakal dicarikan ku si Abah. Oyahna yuk, milu jeung kula. Moal bisa Kang, Jung akang we ayeuna balik deui bejakeun ka si Abah, yen kula teh moal bisa balik mun kalakuan si Abah seperti kitu. Oyahna bae tuh Nyai, da bager Nyai mah. Nya geulisnya bager, nya mencrang. Nya hate anu bersih. Ayo urang miang bae ayeuna keneh. Mengpeng masih berang Nyai. Moal bisa Kang, ampura bisanya. Si Poma harita rada keseleun ka Wandari lantaran Wandari tetep dina sikapna. Si Poma ge tetep dina pamadeganana hayang mawa Wandari ka imahna Bah Komprang. Natungtung nama harita duanana teh jadi pacental-cental carita, pacental-cental obrolan. Wandari ge jadi keseleun lantaran si Poma geuninganan jadi maksa-maksa ka dirina. Samemehna memang Wandari teh pernah adu hareupan jeung si Poma. Ilmu silat si Poma memang aya di handapeun Wandari. Tapi Bah Komprang geus ngutus si Jamur jeung si Mota. Anu ilmu kasaktianna memang lebih punjul tinimbang si Poma jeung si Darso. Mun kieu carana Nyai hampura bae Kakang tinggal lakukan tindakan kasar. Heup cileung. Si Poma langsung harita loncat. Maksud harita rek notok kena jalan darah Wandari. Dina urat beheung Wandari harita ditotok. Tapi Wandari ki lain wanoja biasa manehna mangrupakeun jawara pinunjul. Dina tata gerak anu gancang nyaho-nyaho harita pereup ka tu Wandari harita ngeblesat kana dada si Poma. Sauk hiuk cibet. Carik deug. Si Poma harita ngecarik jeung mundur ka tukang. Kakara oge ngecarik jeung harita rek mancukeun tangtunganana. Wandari harita geus mindo manten ngecejuk harita kana dadana si Poma. Sauk hiuk cibet cedak. Badan si Poma harita ngecedak kana bilik imahna pepulamur. Untung bae bilikna mah teruksak dan saukur ngarekot imahna pepulamur teh. Si Poma harita menang kenyeri. Dadana kabenangan ku perep Wandari, kabenangan ku jejekan Wandari. Usah terus nama harita cileng Wandari teluncat, harita langsung ngangkat badan si Poma, langsung harita dialungkeun keluar nuka beneran panto imah harita keur muka atau kalayang. Jirim si Poma harita dibabetkeun ku Wandari dialungkeun keluar menikeun ka ngalayang. Anu di luar yang tanah si Darso Jamur jeung Mota harita kageteun tetelah di jero imah teh aya kejadian. Nyatana lumangsung natarung si Poma jeung Wandari. Alayang jirim si Poma harita ngalayang saterusna mah harita reikat si Darso Jamur jeung si Mota nyangap badan si Poma kalayang kep. Celig si Poma harita pancu nangtung barejeung ngatur napasna. Wandari ngagandeang lempang harita keluar barejeung teu poho nyokot pedangna. Wandari geus moal asa-asa deui pikeun ngawara opat jalma nu maksa ka dirina sangkan balik ka lemurna. Celeg Wandari pancu nangtung di buruan. Ari pepulemur nyentana Mang Arkom ngan bisa colhok bae. Bieu utay oge sarua harita. Manehanana nyaksian lumangsungna tarung anu sakitu gancangna bieu menikeun ka colohok. Pangawakan Wandari awewe atawa wanoja tapi tetep kakesitna mah bisa ngelehkeun si Poma. Hal ieu teh memang teu gampang. Bah Komprang geus ngadidik ngati kana ilmu bela diri pikeun Wandari ngajaga diri. Wandari pancuh nangtung, anu opatan ge pancuh nangtung, siap sadia
sangkan bisa ngalumpukeun Wandari rek dibawa balik ka imah Nabah Komprang. Jamhur, wayana bae cangkala euy, lumpuhkeun, mota. Wayana bae, ilmu kasaktian anjeun malih punyo ti mangkula. Sok itu lawan. Lawan Wandari buru. Si Jamhur jeung si Mota teleleda memang dak kewajiban manehanana geus dititah ku Bah Komprang. Celeng-celeng duadana harita pancun nangtung. Harita yang harapan Wandari anu nyerenge seuri ka dirina. Nah anjeun teu bakal sanggup Jamhur, Mota ngelehkeun kula. Seperti moal sanggup Ilmu kasaktian anjeun teu aya di saneupeun kula. Wandong sombong sia. Wandong sombong Wandari. Benar. Tong sombong maneh teh Wandari lah. Lantaran anjeun teh ngan saukur wano ja. Tong sombong maneh teh tong sombong. Cuma rita oge balelol kitu. Jika nama ilmu silat ge bakal balelol. Sok latang loba ngomong geura. Sok maju atuh Jamhur, Mota. Kula geus ngesiap sadia ti tadi oge. Sor maju. Gunakeun rupa-rupa ning ilmu silat anu panghebatna, anu pangsaktina, anu panggagahna. Kula hayang nyaho, sakumaha sih kahebatan anjeun teh? Rep geuneuh rai pias paroman si Mota. Jamhur oge sarua harita teh kabawakeun. Lantaran Wandari teh kalagan ka ngahina ka si Mota. Kurang bibitian darungna Wandari. Ada panerajang aing. Ada panerajang dewe. Ada. Iya. Cilung Jamhur harita luncat. Langsung berep katuna ngablesat kana dadana Wandari. Tapi Wandari ngan saukur ngakilekeun badana saeutik sok yuk kilek plos. Berilah harita leungeun kaencau Wandari ngepret harita kena banget si Jamhur siat yuk cilepet. Uguh Jamhur harita ngakuak lantaran eta kepretan teh lain saukur kepretan tapi ngagunakeun ilmu tenaga lapis. Wah sia, licik sia. Ya, sok harita suku si Jamhur ngablesat. Di alatnya tenaga dona Wandari, tapi Wandari ngan saukur nepak. Suku nasi Jamhur siat plak des. Galeong Jamhur harita ngagaleong. Jadi lejeleng Mota harita langsung narajang. Celeng sauki kuku. Dua suku harita sing blesat harita. Badan si Mota teh muter. Sabadana najong ka hareup teu keuna keplos. Suku harita Malik. Badana Malik harita diputerkeun suku anu kencar teu ngablesat ka Wandari. Seperti halnya di film-film bae harita sing blesur. Suku katuh ngablesat, suku kencar harita ngablesat berjeng muterkeun badana. Tapi Wandari ngan surkur kulak-kilak jeung nakisan penerajang si Mota. Sok hiu kilak pos. Hiu plak des. Panerajang si Mota nu keunakeun sasaran kabehana lagi harita ngaplos jeung dibendung ku Wandari. Julung Jamhur jeung si Mota harita narajang. Panerajang si Jamhur ti luhur. Hanteman kena dada jeung beungeutang Wandari. Ari si Mota harita ngarengkas jeung narajang kena bagian nu handap. Tapi Wandari harita kesit naker tanginas. Malahan mah pedang anu can dibuka oge anu can dicabutina sarangkana ge. Ngejadikeun harita eta pedang teu dipake tameng pikeun si Mota jeung si Jamhur. Sok hiu des belantrang. Beureup Jamhur kena pedang harita. Uringis oge Jamhur teh lantaran nyerieun. Sok hiu juleng. Wandari harita luncat lantaran si Mota harita ngarengkas dua sukuna Wandari. Jurali. Wandari harita cucungkiran koprol ka tukang. Pukul lipakan harita seperti di film-film bae. Jurali. Nanti ku hampang naker. Dina kayan kitu loba jalma nu nyaksian kana langsung ngatarung. Maranehana can ngartieun pasoalan naon bet aya langsung tarung. Geus teg bae jalma-jalma di dinya teh yen Jamhur jeung si Mota teh termasuk jalma jahat. Dasar lah ieu mah Wandari sok tutulung kana butuh tatalang kana susah di dinya teh.
murid-murid Wandari nyatanan 20 teh kan saukur bisa nyaksian bae eueuh kombando ti Wandari mah teu wani-wani mantuan. Lantaran ilmu kasaktian lagi masih kene handap atuh. Kusa geprakan oge ku si Poma jeung si Darso tangtuna bae murid Wandari teh bakal ngagolepak. Bisa bae langsung kapiuhan. Memangsungna tarung beki lila beki ragot bae nyanu antuk nama Wandari mesat kana pedangna. Serepet kurilap. Harita eta pedang teh menikeun ka ngakurilap ka tojo ku panonpoe. Jurus pedang sewu langsung digunakan. Kupakapi karita kana badan Jamur jeung si Mota. Ceneng-ceneng Jamur jeung si Mota harita luncat ka tukang. Maranehanana sieuneun ka benangan ku pedangna Wandari. Rikat Jamur jeung si Mota mesat kana pedogna. Serepet, kurilap. Pedog panjang harita sing kurilap. Katojo ku cahe panonpoe parejeung seukeut eta pedog teh katampona memang geus bodas. Minang diasah jika nama eta bedog Jamur jeung si Mota. Jika nama kulan bakal unggul itu Jamur Mota. Wayahna bae lamun teu unggul anjeun KB kudu balik ka pademukan si Abah. Ulah wani-wani datang di ka ieu tempat. Tong sombong Wandarisya. Bener tang sasambang Wandarisya. Bakal modar ger aya nage. Modar kumaha itu Mota. Justru bakal modar mah anjeun. Gerak ye, tadah ye. Surilat. Wandari langsung curilat harita nojoskeun pedangna ngablesat kana dada si Mota. Si Mota harita mendekan kangalanya perikat harita. Eta pedang teh dipabaku pedog si Mota teh handap dikalhurkeun mapag kana pedang Wandari. Saugiu bledrang. Pedang harita jadi ngoleweng kaluhur, tapi Wandari rikat harita nojoskeun di eta pedang kana dada si Mota. Si Mota jadi kaget, manehanana terus-terusan harita ngebunuh penerjangna Wandari ku bedog da set hiu belentrang. Culung Jamur harita luncat. Nah maksud Jamur harita dek narok kana sirah Wandari. Kitu oge Jamur teh teu ngagunakeun tenaga lapis sapinona ngan saukur bobodohan. Manehanana mah ngan saukur nyingsieun Wandari, heura teu wani atuh ari kudu maehan Wandari mah bisi teh mah bah komprang ngameka dirina. Tapi disangka ku Wandari mah eta serangan teh serangan asli. Manehanana ngalakukeun gerakan anu kacida gancangna ngakilek harita kabelah kencang Jamur. Kilek pros. Harita teu kenyahoan datangna peureup kenca Wandari ngablesat kana carehamna si Jamur. Uguh we Jamur teh ngagorowok parejeungan dalik dan mundur ka tukang. Hiu cubet. Jadi Jamur ngapangkieung harita si Mota kaget tetela si Jamur geus kabeunangan. Akara geus si Mota teh mikir kudu kumaha cara ngelehkeun Wandari. Harita peureup kenca Wandari geus ngablesat ti bae ngahantem harita mah kana dada si Mota. Hiu cubet. Aduh, jadi, aduh, nyeri, aduh. Pangkieung, cari jeug. Harita si Mota ngapangkieung ngacarik jeug. Dina kayan kitu Wandari ngolepat harita ngagunakeun jurus pedang keni. Saukiuk. Oh, tungtung pedang harita antel kana palebati korona si Mota. Si Mota harita burial buncelik. Manehanana teu nyangka Wandari bisa ngalakukeun gerakan anu kacida gancangna. Si Poma Darso kaget, Jamur oge harita ngarasa kaget. Nah, mun kieu teh kumaha coba lamun kieu heuh? Jika nama umur anjeun teh Mota bakal dipikeun idea jika nama. Kecuali mun taluk. Mun taluk mah anjeun bebas, anjeun bakal bisa ninggalkeun ieu patempatan. Si Mota burial buncelik, Jamur bingung si Poma komo Darso mah tuh. Teu bisa mikir harita ge kudu kumaha cara ngerehkeun Wandari anu sakitu elmuna teh geuningan pinunjul. Tapi si Poma memang boga kewajiban maneh teh masrahkeun Wandari. Kudu kumaha carana sangkan Wandari teh bisa ke bawah. Dek cara anu biasa, dek cara anu kitu nu kieu tangtu ku si Poma bakal dijalankeun. Si Poma harita ngeluarkan bubuk tipung tina saku bajuna. Hal ieu teh sangkan Wandari teu bisa nempo. Engan eta bubuk tipung teh lain bubuk tipung biasa sakurang-kurangna mah mun teu boga obatna
mun teu boga obat pikeun ngubaranana tang tuan dari moal bisaeun nempo atawa bakal jadi lolong we salilana. Kahebatan eta bubuk tipung teh kieu, mun tia mah eta bubuk tipung diaurkeun kana beungeut hiji jalma, tur panonna teh dina kayaan muka, dina kayaan keur nempo. Pasti eta bubuk tipung teh bakal asup kana juru panonna eta jalma anu diauran ku tipung. Mun geus kitu pas panonna teh nutup, maka eta panon teh geus moal bisa dibukakeun deui. Dina hartian geus moal bisa nempo alam dunia deui. Si Poma ngalakukeun tindakan kitu kapaksa manehanana teh. Ngan rosikuna ku si Poma can kepikir kumaha balukarna engke mun teh mah eta bubuk tipung teh diaurkeun kana beungeut Wandari. Nah abah komparang bakal ngambek, bakal bunga. Atawa Wandari bakal bunga ngan atawa moal. Hal ieu can kapikir ku si Poma. Anu penting mah bisa mawa Wandari ka lemurna. Silang si Poma harita luncat. Wandarina waktu harita teu nyangkaeun bakal si Poma teh bakal luncat. Anu antuk nama harita, wur bubuk tipung mangrupakeun racun teh diaurkeun kana beungeut Wandari. Mangkaning beungeut Wandari sakitu gelisna, gelis mencrang rancunit harita. Dina kayaan kitu teh bubuk tipung teh memang tepi pisan kana beungeutna Wandari. Malahan mah asup kana dua panon Wandari harita tengah cerit lantaran kaasupan ku bubuk tipung eta teh karasana perih kacida, menikeun ka perih pisan. Anu antuk nama harita, Wandari nuntupan beungeutna ku leungeun katuh jeung kaencana sok sanajan barejeng mau padang harita. Barejeng manehanana teh gogoakan perih-perihan. Si Poma dina waktu harita ngarasa sugemaha teh lantaran Wandari. Harita mengpeunan beungeutna, mengpeunan wajahna. Wandari harita rek mukakeun dua panonna tapi tetela karasa kumanehanana menikeun ka perak pageuh rapet harita dua panonna teh bisa dibentakeun. Nanaonan anjeun teh Poma, ieu panon aing teh bisa dibukakeun. Nanaonan sia? Lamun kieu-kieu wae mah bakal moal bisa nempo alam dunia atuh meureun aing teh Poma. Mane kacida jahatna? Mun nyawan si Abatang tua, mane teh bakal digantung sia Poma. Paluli teuing digantung ge lah. Oh ngana tuh da anjeun teh Wandari bandal nang kacida. Wayahna bae nya. Dina poe ayeuna kudu milu ka kula. Dina tata gerak anu gancang, siat, tak. Si Poma harita notokna jalan darah Wandari. Wandari harita langsung leleus teh tangan pangawasa. Totokan si Poma mangrupakeun totokan panglumpuhan, lain totokan ngajadikeun arca atau patung, tapi langsung leleus teh tangan pangawasa. Allah, waktosna parantos saya para kaum dangu licing kanton kesedayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.